Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Asatidul kiram, asatid pesantren Persatuan Islam nomor 3 Pamengpeuk, Kabupaten Bandung, beserta jajaran pengurus juga mudir-mudir am yang saya hormati dan diberkahi Allah, Bapak Ibu yang sudah hadir menyaksikan dan menghadiri salah satu momentum yang paling krusial, yaitu acara imtihan. Imtihan adalah salah satu brand yang sering kali kita dengar, biasanya mulai diadakan di pesantren Persatuan Islam. Malahan sekarang sudah naik rilis. Kemarin ada sebuah film yang digagas oleh santriwan dan santriwati Persatuan Islam, judulnya Khawas. Dan alhamdulillah menurut informasi penontonnya sampai melebihi penonton film yang sedang tren sekarang di studio Indonesia, yaitu Suamiku Lukaku. Ya, apa ada usah kira lajo. Menurut informasi, Khawas sudah bisa ditonton katanya oleh jutaan penonton. Dan sekarang katanya ada informasi lagi akan merilis kembali sebuah film namanya Imtihan. Nah, jadi ini adalah sebuah konsep-konsep yang emang ciri khas kita ini harus mulai didengar oleh orang lain. Karena yang memasukkan anak ke pesantren Persatuan Islam itu bukan hanya dari anggota, tetapi ternyata beberapa persen lebihnya adalah orang-orang yang sudah bisa mengenal. Jadi bahasa Sunda nama simpatisan. Dan kadang-kadang bukan simpatisan pun menitipkan anaknya, karena mereka tahu bahwa ternyata lulusan pesantren Persatuan Islam ini ternyata minimal mungkin punya sabaung-baung na budak keluar di pesantren Persisma minimal jadi naon ge tetap nempel ustadna ya, sabaung-baung na. Tapi tetap aja, kenapa? Karena mereka sangat kuat sekali. Nah, kehadiran Bapak Ibu ini ketika anak-anak di saat ataupun tampil, kemudian dia akhir pelajaran, itu sangat membantu sekali. Saya ketika dulu imtihan keluar ibtidaiyah pada waktu itu ayah dan ibu saya nonton sampai jam 12 malam. Dilalajuanan we teu rame ge. Ya, tapi saya tanya, Pak, nah meni maksakeun sakitu wengi-wengi keun bae cenah ucu dalam hayang ningali ucuna, tapi apa mah regreg yen ucu teh tingali geus tamat sakola pesantren sakitu. Dan apa yang terjadi? Kadang-kadang saya bacain surat ini kemudian tidak tepat, orang tua tidak marah. Kenapa? Sakitu ge alhamdulillah. Nu penting mah lain tamatna, tapi budak nu saya kawani tampil dina panggung eta teh hese. Itu. Dan ibu saya juga ikut itu. Mending lalajo ieu teh sapari baheula mah aya nya saparinya dina TV teh. Tah senang saya malam minggu marek lalajo sapari rek lalajo imtihan we kitu. Dan alhamdulillah tamat, Bu. Apa yang muncul di diri saya? Satu confident, percaya diri. Jadi lamun aya imtihan, orang tuanya diundang, kalau bisa ibu datang ke anak itu
confident itu, percaya diri. Ieu mah budak nyokot rapot teh ku kulunuan sorangan. Ditanya teh ujang bapak gaduh, mamang gaduh, kamarana tuh teu tiasa cenah salarimu. Tuh kumaha ieu raportna bade dicanak ku aku abdi we wiosna gitu. Nah suatu setahun sekali saksikan anak kita. Betul, saya rasakan sendiri. Ini pengalaman pribadi saya begitu ya. Nanti ustaz-ustaz di sini juga merasakan. Ya. Sampai rencangan simkuring tinggal maca kuliah yuhal kafirun. Leungit lakum dinukungna teu kapanggih. Tapi orang tuanya di anak teh budak teu apaleun atuh. Da murang kali atuh ngaranna ge ditunjuk-tunjuk eta cenah teu kapanggih eta lakum dinukum. Haban we wala ana wala antum wala ana wala antum. Tapi si anak ini percaya diri. Ibunya di bawah bilang begini, "Nah cenah di imah lancar. Ari dina panggung jadi teu lancar." Ceuk budak teh sok mama ka luhur. Akhirnya ibunya disuruh ke atas, arep teh indungna mah tikul kene geus poho. Ieu teh kul walau berbinas atau kuliah. Murang kali mah leungit lakum indungna mah tah gitu. Nah makanya bapak-bapak ibu-ibu, anak nanti itu dalam pendidikan itu dibagi 3. Ada 3 level. Yang pertama adalah akan ada anak sabikun lil walad. Ada anak yang akademisinya, pendidikannya dia lebih dari orang tuanya. Disebutnya sabik itu anaknya itu lebih dari orang tuanya lulusan SD, kemudian mungkin sanawiyah, anaknya ada yang doktor, ada yang S1, S2, S3, malahan ada yang profesor, tapi orang tuanya pendidikannya tidak terlalu tinggi. Ini namanya anak wasabikun lil walad. Anak ini adalah apa? Dia sabik namanya. Ibu bapak jangan khawatir, maaf ya, kalaupun di sini orang tua pendidikannya tidak terlalu tinggi, doakan mudah-mudahan anak kita dia sabikun, kenapa? Di dalam ataupun IQ-nya, sabikun pendidikannya, dan mungkin hafalannya juga lebih dari kita. Ya, hafalannya lebih dari kita. Tuh tinggal murang kali mah, tinggal ibu juz 28, juz 28, arapal, urang mah juz amage. Begitu eta ge lamun teu kulhu walau sakitu we eta teh digeder eta teh. Anak kita bisa sabikun dengan kita. Yaitu apa? Dia serata pendidikannya lebih dari kita. Dan saya ngomong di mana-mana, dan ibu saya 2 SD. Ibu saya 2 SD, Bu. Saya tidak malu ngomong di mana-mana, tapi ternyata anak-anaknya itu rata-rata hampir kuliah semuanya. Berarti kenapa? Berarti anak-anaknya sabik. Yaitu apa? Orang tua saya 4 sanawiyah, 4 jagalan pada waktu itu. Ibu saya 2 SD. Saya tanya, "Ma tiasa ngitung teu?" Nya cenah kasal ulah leuwih ti 10 we kitu. Ari maca tiasa, maca mah bisa tuh juz na tingali. Dan itu ternyata apa? Saya bersyukur kepada Allah. Nang ibu bapak punten, lamun murang kali pendidikan anak dia lebih daripada orang tuanya, jaga dengan agamanya. Kenapa? Karena tidak sedikit anak yang sabikun dari orang tuanya, an yakuna liwalidaini rabban. Orang tuanya dijadikan pembantu karena anaknya lebih pintar. Tidak sedikit orang tua yang dia jadi pembantu dari anaknya sendiri. Naon sababna? Da budakna palalinter, budakna sarakolana laluhur, murang atuh indung bapana mah sakolana geus nepikeun ka SD. Bapana mah mama, bapak apanya? Tong ka mamana di dieu we cenah sok panguruskeun incuk. Kenapa? Dan anak itu sudah tidak ada kesopanan di mana diperlu, makanya di sini padbar bidatidin, ilmu agama itu perlu. Ya, sapinter-pinterna ge simkuring bu punten tanya, kapun biang matarawantun ngobrol anjeuna calik simkuring ngadeg tarawantun. Naon margina? Sabab kita dengan agama diajarkan orang tua walaupun rendah pendidikan, ngobrol anak tidak boleh berdiri sedangkan orang tuanya dalam keadaan duduk. Itu kan diajarkan dalam agama. Ini namanya sabik namanya. Jadi ibu bapak jangan khawatir. Budak mama abdi balik kuliah entong sia mama geus bikin KSD. Geus entong kuliah geus cari sana ngene. Tinggal di sana teu kudu luhur-luhur teuing sakola mah. Bukan begitu. Ya mudah-mudahan tapi tetap harus dibangun agamanya agar apa? Agar anak tetap jadi birrul walidaini. Ya. Birrul walidaini itu anak sabik namanya. Punten Bapak Ibu, nanti anak juga bakal lebih dari harta dari kita. Munang kalina leuwih beunghar tibatan urang nya. Ibu bapak tinggal di bumi kontrak, budak tinggal di gaduh bumi, di real estate, di regensi, boga mobil, boga motor. Kolahna mah korek-korecok. Kenapa? Anak ini namanya sabik.
dia itu lebih dari kita, nggak ada masalah, karena nanti akan lahir anak yang seperti ini. Tapi tetap didik dia dengan agama supaya dia tidak jadi apa? An yakuna liwalidaini robban. Dia tidak akan menjadikan orang tuanya sebagai pembantu bagi dirinya. Malah sekarang Bapak Ibu di Amerika sudah tren sekarang, bukan di Amerika, di Jepang katanya, itu sudah ada yang disebut dengan living long but dying alone, bahwa ternyata orang tuanya dia tidak diurus oleh anak-anaknya karena anak-anaknya sibuk, karena anak-anaknya pintar semuanya. Akhirnya orang tuanya itu diurus dan banyak yang meninggal dunia dalam keadaan dia terlantar. Ini namanya living long but dying alone. Jadi itu Bapak Ibu nggak apa-apa, silakan. Mudah-mudahan anak kita ada yang lebih dari kita pendidikannya, tapi sok ulah lepas dina agama naon margina ngarah budak teh ka kontrol kumaha bakti jeung ka indung bapana. Itu saya rasakan sendiri bapak-bapak ibu-ibu ya. Yang kedua, ada anak yang lahik itu sederajat ya, ada waladun lahik namanya. Waladun lahik itu ada sederajat dengan kita, orang tuanya guru, murang kalihna guru, murang kalihna atau orang tuanya ustad, budakna ustad tinggalnya. Kenapa? Karena dia lahik satu derajat itu. Pendidikannya juga kadang-kadang tidak melebihi dari kita. Termasuk rizkina teh sarua. Bapana ngabengkel, budakna ngabengkel. Bapana ibu tinggalinya ngaduk, budakna milu ngaduk. Jadi saderajat ieu mah, nu kieu mah. Tapi catat, ibu, bapak, anak yang sederajat seperti ini biasana lamun teu dididik agama, manehna teh sok sagala menta ka urang. Ya. Sok sagala menta. Nomor 3 aya murang kali mahik lil awalun mahik. Ada anak yang ternyata lebih rendah dengan kita. Ibuna aya profesor pak, ramana dokter, ibuna profesor, budakna alim sakola. Dah tangbat kasim gurih Pak Ustad. Itu senapun anak nomor 4 nah alim sakola. Apaan sing teh Bu Haji profesor? Nya cenah. Abdi ngajak ka batur budak sorangan teu bisa. Nah itu ya. Jadi imam mahik punya. Jadi siapa budak nanti belat gitunya. Ari indungna terus bapana teh dialalajar terus nepikeun ka SD. Ari budakna mah mun nepikeun ka SD ge geus ripuh. Tah ieu teh mahik dina rezeki budakna teh sangsara ya Allah. Ieu Bu di modalan bangkrut deui sakalieun manehna teh tingali boga naon bea ka urangna teh ieu teh ngarudetkeun. Nomor 3 mah lamun teh dididik agama mah nomor 3 ieu mah bakal nyaepkeun harta orang tuana. Boga HP-na teh geus ditalian ku karet. HP budak uang di telepon ku indungna tara dijawab, tara diangkat, di WA tara diwaler, naon margina tara boga kuota. Ya. Tah murang kali aya nu kitu Bapak Ibunya, aya anu sa ataupun waladun sabi, waladun lahik, waladun mahik. Nah, bagi kita yang penting di posisi yang manapun tetap harus apa? Anak kita tetap dia itu menjadi waladun sholihun yad'u lahu. Janten imtihan teh mawa percaya diri. Nya, kenel tonton we wios teu rame ge. Nya, pan kamari sim kuring ngisi imtihan eta mah ti isuk-isuk nepikeun ka peuting, kabehanana nalar budak. Ditalar di kelas 1 nepikeun ka kelas didugi ka kelas 8 kabehanana talar 8 jam sadaya nampilkeun talaran. Ceuk indungna teh aduh cenah ieu indungna teh Bu rek ditalar deui cenah meni bararoset kitu. Nah ku sabab dimotivasi ibuna teh Bu ngedago gue kieu nepikeun ka tamat. Alhamdulillahnya. Tah eta nu kadua ibu bapak nya ye nu kadua anak itu kalau ternyata didukung oleh orang tuanya dengan baik maka dia akan apa? Dia akan sehat murang kalina moal riwit. Ieu mah geura sakola 5 genep poe Bu tinggalipan sakolana ngan sapoe rieutna 5 poe. Maka dina rapot teh sadayana teh eta we Bu tingali lamun teu sakit izin. Ya, jadi ditinggalin teh rapot teh loba keneh gering daripada lebetkeun ka asrama 2 poe geus ararat teu. Murang kalih teh nya ye tinggal ararat teu haben we ka puskesmas murang kalih teh ade atuh mau belajarnya kapan? Atuh da aku teh gatal katanya. Beres atuh nyeri mastaka.
beres nyeri mastaka bisul budak teh, ya Allah meniririwit ya. Murang kali Bu, kalau bapak ibu mendukung dengan bagus, anak akan sehat kelihatan. Jujur, saya juga mengalami seperti itu. Jujur, itu Bu, ya murang kali ya misri riwit ya, berarti ada masalah. Ada beban mental yang sangat luar biasa, yang dia itu kemudian tidak kuat untuk menahan sebuah pendidikan. Makanya ibu bapak nomor 2, nu penting mah sehat. Budak kudu sehat sok, ngaraka urang lagi regreg. Ya, murang kali riwit mata kaganggu karena emutan teh. Kenapa kita bekerja tidak tuntas, kita tidak melakukan sesuatu tidak lugas? Kenapa? Karena murang kali nari riwit. Ya. Dan ibu bapak juga harus kelihatan sehat di depan anak. Ngarah anak motivasi dalam belajarnya. Pun tinggali puntennya, murang kali ningali indungna gular goler. Bapakna diharudung, da teu sumangat ka budak tuh. Leuheung mun loba duit geus jeung teu boga duit geus coba. Kalau boga duit jeung hulang-hulang geus ada budak teh ngahulang we rek sakola, mama hayang jajan, enggak tahu hayang jajan cenah. Antong cenah geus saya daya MBG gitu. Ya. Udah tong loba jajan na sakola mah belep, pangian cenah mamah belep gitu. Jadi dibalikeun wae budak teh. Ayeuna mah. Yok Bu, jadi pinter mah sanes kules, ya. Pinter mah sanes kules. Tukusnya dipastikan murang kali hayang pinter pona cing tibra cok mun budak bobona tibra pinter budak mah jam sabaraha murang kali kedatos bobo jam 11 maksimal komo lamun murang kali bobona jam 8 jam 10 sok saya otakna ya saya otakna sok dileskeun naon ge ari bobona awon mah anggar we. Kenapa? Karena kalau anak tidurnya bagus itu saraf-saraf otaknya jadi bagus itu. Ibu bapak geranya kirang bobo dan jual puyeng ka dieu nya. Anja boro-boro hayang mikir. Ya, hayang sarewe nu aya mah. Ya, bobona cing tibra. Punten bunya. Saya ngomong ini kenapa? Karena sekarang banyak kasus anak-anak yang dia low neuron. Dia itu apa? Dia di bawah belajar itu udah semangat. Karena apa? Tidurnya. Tidur bagusin insya Allah. Begitu. Dan ternyata maaf ya, di Korea itu anak-anak wajib tidur siang. Jadi di Korea mah murang kali teh lamun tos capek diajar wajib tidur siang. Dan itu tidur jam 11 sampai jam 1. Begitu. Naon margina? Margi diajarkeun ku Rasulullah namina qailullah. Qailullah itu atau qailullah itu apa? Dia tidur siang, begitu kan. Nah ibu punten banyak langkung ti jam 11 sok geura murang kali. Mun urang-urang kali bobona jam 2:30 3 geus teu tinggal. Hiji sok gede amek, nu kadua sok pok tololoh lamun aya kahoyong, nu katilu diajarna tara sumanget. Ya. Tapi lamun tidurna jam 10, jam 11 maksimal sok ninggal. Enjing otakna sae geura. Ya. Kartos. Bu, anti aging yang paling bagus apa? Tidur yang nyenyak. Anti aging teh kadieu tah. Kolagen jadi bagus kalau tidurnya bagus. Mata kanu loba sarema sok tara loba masalah. Subuh atuh da rek boga masalah jeung batur kumaha da sare wae atuh ibu. Dan poe nu lagi keur sare. Jadi sehat. Sehat dengan. Alhamdulillah Ustaz cenah pun lancet mah nanya batur mah hese sare, pun lancet mah hese hudan. Betul, ibu lihat aja ibu bapak ibu teu kudu kasekin ke bobo we cing tibra so ieu ge sare da sepuh kapungkur mah da kitu atuh nu kadua naon gugah bobo punten Bu gugah bobo tong langsung kana HP langsung kana cai saur Ibnu Ta'al Ibnu Sina apabila idastaiqidha min naumihi apabila Anda bangun tidur maka fal yamsimal ma'a awwalan maka yang pertama harus kena air dulu tuh jadi budak pinter geura sok jadi engke bugah bobo teh langsung hiji ngaleueut cai herat nu kadua wudu minimal nu katilu komo lamun biasa ibah makanya anak-anak yang dia sering mandi sebelum sekolah dan pesantren sebelum subuh itu bakal bagus otaknya asli ini ya nggak ada ini Bu kenapa karena apa kebiasaan orang tua dulu kenapa anak-anaknya pinter salah satunya naon tah gugahna jam sakitu langsung kana cai da ieu mah hudang sare teh neangan casan ya mana casan cenah tinggal mana HP ari teh lain budak unggul jeung parebut jeung indungna ya mata tinggal betul Bu ini lakukan berapa menit Ustaz 15 menit dia harus kena air dulu
kata Ibnu Sina katakan al-masul ma awalan, awal-awal dia bangun tidur begitu. Jadi apa? Langsung Bu, jangan langsung ka dieu. Karena kayak lamun tos 15 menit atau 30 menit insyaallah ini nanti boleh buka kembali. Jadi upami gugah bobo teh langsung ngaleut cai heran, seras kajaman wudu teras ibak sok sobian. Eta teh kana otak teh cenghar. Ya, makanya Quran menyebutkan wal laili idza yagsha wan nahari idza tajalla. Ayeuna murang kali ciri jalmi anu kaganggu jiwa naon? Alim keuna cai sakitu we. Matak nu gelo tara mandi. Nya, da alimun ibah anu gelo mah. Sok tinggal ibu aya nu gelo mararani. Teu aya kada wul we. Karena apa? Karena salah satu kalau ibu bapak orang gila ketangkap dibawa ke rumah sakit yang pertama apa? Satu dimandiin dulu. Kenapa? Karena saraf-saraf menjadi bagus dan dia akan tidak terlalu, dan orang gila itu akan bagus kalau dia sering mandi Bu. Ya, saya belajar ini di mana? Di luar itu. Ternyata orang-orang yang depresi, orang-orang yang ini, cara satunya apa? Kena dulu air. Oh, kena pinter hadir. 90% otak itu air isinya, 10% protein. Jadi lamun jami kirang cai, eta teh pasti otakna belet. Ya. Ibu konten banyak kena ieu mah diterap dikusa dia kan. Kayak kanggo ieu kanggo mudag nu ieu. Kanggo mudag nu ieu. Ya, kemudian apa? Ibu yang kedua, taharruk jismaka wal bal. Jadi begitu bangun tidur, gerakan jiwa ataupun badan dan batin kita, gerakan oleh kita. Tilu hoyong pinter mah. Hiji naon? Ibu bapaknya tinggal gugah bobo gitunya. Kemudian bobo tong wengi teuing, nu kadua gugah bobo kanu cai, anu katilu naon? Gerakeun. Naon? Digerakeun. Taharruk jismaka wa bal. Artinya apa? Anda harus menggerakkan jiwa dan batin. Naon? Tahajud sarakaat we tong seueur-seueur teuing bisi ayeuna 11 mah capek. Ustaz abdi mah cenah witir we sakarokaat. Jadi digerakkan ini semua bergerak batin dan jasad kita. Dan mulai kenapa? Punten Bu, lamun jami kieu wae si otakna moal encer. Tapi lamun jami ruku mulai si aliran darah ke otak maju. Dan apabila dia sujud maka otaknya teraliri darah, dan ternyata otak tidak perlu 24 jam teraliri darah, cukup dia itu 1 menit, dan itu 5 kali dalam sehari. Jadi murang kali lamun sok gugahna sebelum subuh terasa anjeunna sok tahajud minimal sarakaat teh heula witir. Itu lihat aja Bu, perkembangan otak menjadi bagus. Ya itu. Nah, wang sulai ka dieu Bapak Ibu-ibu. Jadi artinya kita harus bangun dulu dari kita. Kalau kita membangun dulu dari kita, insya Allah mudah-mudahan anak-anak kita itu sesuai apa yang kita harapkan. Nu kadua, Bapak Ibu, Anda jangan melihat apa yang terjadi di rapot anak. Jangan melihat. Keun we rek rapot sabaraha ge. Kenapa? Karena anak yang sukses, santri yang sukses itu apabila dia memiliki 4 hal. Nah, saya sering sampaikan ini di mana-mana, termasuk di pesantren saya. Kalau ada yang di wisuda, pokoknya mah budak tilu, opat pokoknya mah. Lamun urang kali lulusan santri terbaik apabila dia memiliki 4 hal. Ini harus dicatat oleh semuanya. Rapot mah sawios lah ranking sabaraha ge. Kau aya budak teh make rankingan ku sorangan we. Naon sababna? Bebas pokoknya namanya. Anak saya Pak, tahun sekarang tidak ada ranking sorangan we, lah ku sorangan. Sok teu naon. Model aya PR dikerjakeun ku ibu ku bapak, da moal naon moal. Urang kali teh sumping ka bumi. Mama aya PR cenah tingali 5 halaman, 5 lemar cenah. Ku bapak na tingali. Sok we ku ibu deusian ku ibu ku bapak. Teu moal naon. Kayak di mana guru nanyakeun, nah ieu mah tulisan halus kayak si bapak jeung si mama. Nah aku bapak kumaha kan PR ngaranna ge. Ari PR teh pekerjaan rumah, ari di imah mah kusaha we atuh. Bongan aja dibere PR atuh. Ya. Ya Bu, jeung ayeuna ibu, ayeuna mah ibu bapak tong nyebutkeun teu bisa. Aya IE ayeuna mah. Aya IE. Lan nya ieu aya ani. Tinggal kieu we ibu tingali. Ya rumus ayeuna aya begitu nya. Naon di murang kali aya PR nah huyah sorok. Nah ieu we kieu. Muga ada hobar dinu kalimat nu ieu mana ku neng aya penahak. Ayeuna
nama ya asli. Nah saya kalau di bandara, ibu, kalau di bandara tuh ngomong bahasa Arab direkam ku IE, kalau langsung ketinggal diterjemahna udah teh oh iya gitu naon keur eta ayeuna mah garampil sebetulna mah matak barudak ayeuna mah diajar naon sababna aya neng IE neng ai. Ibu yang unik nggak usah lucu murang kita buka aing langsung ngaberebet ucuna mudin lahir di mana tahun sabaraha budak sabeuti sakola di mana aya bari sim kuring cara ngobrol jeung neng ai. Ai neng ai apaleun ka ustad kita coba. Cuman ketika saya tanya siapa kakek dari kakek saya, jawabannya kumaha, mohon maaf saya belum ke sana jok itu. Jadi anggar we teu apaleun. Nah, jadi itu, ibu kembali kepada kita. Dan artinya lulusan itu akan dilihat dari 4 hal, itu aja. Ya, sawios teu nanaon. Mata ibu bapak pun tong hayang excellent. Pak terus sakolana ka dieu satinggal lulusan tidaknya mah rebat. Nah, tinggal dijarah di jelema. Ah, keur naon jadi jelema ge? Ari nu opatna leungit mah, dalin kudu jadi jelema. Da urang mah teu jadi jelema ge geus jadi. Ya. Dek, kalau nanti dari mualimin kuliahnya ke sini ya. Kalau sanawiyah jangan dilanjutkin mualimin. Nah, kamu mualimin bisa hese gawe. Moal tongka mualimin bisa hese gawe. Ka dieu we yeuh. Nah, ka dieu mah babari gawe. Jadi ibu teh naon? Lamun ukuranna ekonomi sarua jeung korun sakitu we atuh. Lamun murah kali lulusan ka ngudagna ekonomi, naon bedana jeung korun jeung Firaun? Firaun jeung korun ge ekonomi nu diudagna, tapi kumaha geuningan dikelepkeun ku Allah. Ya. Makanya saya teringat pada waktu itu lulusan pesantren mah kudu opat. Makanya tidak ada kisah kasih yang paling indah kecuali di mana? Eta. Di pesantren. Di pesantren ibu lah ora eta teh tong bola-bola di sekolah di pesantren ge teh kisah kasih indah. Lamun diputus ke tara nyeri hate di asrama mah. Naon sababna? Karena saya diajarkan oleh guru mantek pada waktu itu. Cuk. Diputuskan ku hiji awewe. Kade cing tenang hate karena di belakang Anda ada 8 perempuan menunggu Anda. Eta. Mohon menunggu hungkul. Begitu ditanya teh barogoh henteu, tapi eta teh sumangat ka diri teh. Keun bae cenah tinggali jang di asrama diputuskeun ku awewe hiji, keun bae 8 menunggu ada. Aya istri murangkali santriwati diputuskeun ku kabogohna ku ketua RJ, nangis we kunaon? Neng nangis wae. Abisna diputuskeun, di belakang Anda sudah ada 8 RG menunggu Anda. Oh gitu cenah Pak Ustaz, mohon ngadagoan hukum. Kenapa? Karena itu. Dan ternyata bu dugikeun ka ayeuna napa keneh kabogo sim guring di sanawiyah aya keneh di dieu. Iya. Napa we di dieu daun sababna karena minang diputuskeun. Nah Ustaz adu kapungkur mah Ustaz teh hiji peot. Nu kadua geura bu jeung kalau turunan sangsara pajar entong hayang ka cenah tinggal jeung tukang ngangon domba. Eta teh Bu, lamun teh diajar ilmu agama dan nyeri hate, loba nyeri hate, tapi kisah kasih paling indah ada di sekolah, aya di pesantren. Tah anu marutuskeun teh ayeuna mah parebut. Dugikeun ka aya ibuna nu kieu, sia kana limbah heula kasih ucuk sia. Kitu. Tinggal si ucuk ayeuna sia tinggalina. Anu lain baheula apa geus ditolak, atuh da mama suga teh moal kieu kitu. Kadar hurun ayeuna bu tinggal ya. Iya kan we sawios puteuna naon ieu mah ada pengalaman di simkuring kapungkur mah boro-boro anu bogoheun ayeuna mah ngantri tah ya ngantri we hungkul sawios maksudnya ngantri anu ngulem ibu ka mana wae pikiran teh ya sawios kan lah da ieu mah resep bu da kan imtihan mah kudu ulah serius teh. Ya, jadi apa? Jangan apa? Jangan berpikir yang lain-lain. Mun ekonomi cantang tuh, tapi mun diudagna akhirat nuturkeun. Alhamdulillah sok ibu bapak, iya kealaman kusadayana. Makanya jangan berpikir yang lainnya. Apa cirinya? Ini santri yang sukses ini hiji, dia itu ya'rifullaha wa wujud Allah.
Jadi lamun jami ibu bapak lulus di mana wae, nu penting mah da lain pinterna, ieu jami ieu budak wau jeung Allah teu. Karena sekarang banyak anak yang lulus tetapi dia teu wau jeung pangeranana. Tah Firaun ge jeung Qarun loba duit ngan teu wau. Ya. Malahan Firaun lebih dari itu apa? Dia bukan tidak wau jeung Allah, malahan dirina ngaku jadi pangeran. Anna rabbukumul a'la. Saur Nabi Musa keur naon pinter jeung loba sagala ge, tapi ternyata jadi teu wau jeung Allah. Itu yang pertama. Jadi ibu bapak aya arifallah, kudu wau jeung Allah budak teh. Terus beres kuliah teh atos kumaha masih kene osok Allah cenah mah ayeuna teh setara Allah tuh. Jadi wawuh jeung Allah kumaha tong ninggalkeun salat ya. Wala tarkis sholata fahuwa ya'rifullah. Barang siapa yang dia itu tidak meninggalkan sholat, maka dia wawuh keneh jeung Allah. Tapi lamun budak beres keluar S1, S2, S3 nepikeun ka profesor, tapi ternyata dia meninggalkan sholat, berarti ninggalkeun kawawuhan jeung Allah. Punten Bapak Ibu, sabab kuncina ihfad sholawatal khams ya'rifillah. Maka orang kalau dia menjaga sholat 5 waktu bakal terus wawuh jeung Allah. Kartos nomor hiji ya minimal lah adi ka pasantrenkeun mah moal ninggalkeun salat sakitu. Tapi lamun budak di umum teu dididik ibu ku bapak nu hebat bakal ninggalkeun salat. Saya pernah ngobrol, saya pernah bercerita di depan pengajian, saya kedatangan seorang ibu yang dia menangis. Naon Ustaz pidoana pun anak uih di luar negeri ayeuna tos tara salat. Malahan ibu diajak-ajak ieu cenah, "Mamah, tong percaya teuing ka Allah teh cenah da teu aya." Gitu. Coba Pak kalau sudah seperti ini. Apa yang harus kita lakukan? Matak sim guring masuk ieu, jung ka mana wae ge, nu penting tong ninggalkeun ieu we. Tong ninggalkeun hiji we naon salat. Lamun budak geus ninggalkeun salat, engke bakal ninggalkeun Allah sakitu we. Maka kapungkur mimbaran salat naon? Jalan atos Allah. Tah eta. Geura Allah heula jeung geulis tuh Bu. Naon sababna? Jalmun budak lulus tapi ninggalkeun salat sarua jeung ninggalkeun Allah. Maka poin yang pertama, lulusan yang sukses itu apabila dia apa? Dia wawuh jeung Allah, mengenal Allah. Itu yang kedua. Yang kedua. Huwallazi anjala sakinata fi qulubil mu'minin. Hirupna beuki tenang. Ieu mah keluar sekolah teh Bu, keluar pesantren, keluar sekolah, jurusanana hebat, tapi si budak teh ngadon loba khawatir. Si anak banyak kecemasan. Justru di Quran disebutkeun wallazi anjala sakinata, diluluskeun ti dieu teh budak teh keluar sanawiyah, keluar mualimin, keluar kuliah regreg, jadi leuwih tenang hirupna. Kenapa? Innama yakhsyallah min ibadihi al ulama. Jelema beuki pinter bakal leuwih tenang hirupna sabab nu ngatur rezekina Allah sakitu. Ieu mah lulus tuh. Kemana senanya? Yang tinggal ayeuna cenah di PHK cenah digawe teh. Kamari di dieu di PHK, ieu di PHK cenah. Ari ujang kumaha atuh cenanya lulusan teh kumaha ieu nih? Mah teh asa bararingung, budakna teh jadi milu teh tenang. Cing tenang, Bu. Lulusan nu hebat mah yang sukses apabila dia lulus tenang. Batinnya tenang. Kenapa? Karena kalau dia tidak tenang, maka tidak akan menemukan pekerjaan bagi dirinya. Sok cing tarana. Nya. Tong milariana naon deui? Hiji wawuh jeung Allah. Nu kadua naon? Cing tenang hirup. Cing tenang. Saya terasa sekali Bapak Ibu. Sok ngobrol jeung ustad-ustad di dieu. Makanya apa? Kalau kita berpegang kepada sesuatu yang salah, maka anak kita akan jalurnya nanti salah. Pak, bade di damel di mana di Depok tuh. Sabaraha gajina 10 juta. Terus kumaha mun cenah kedah ngalih ka ditu. Terus lamun ngalih ka ditu kumaha mun cenah ieu dicanak. Atuh jeung papa tara papani muhun cenah. Terus sisa kali we cenah pernah sabaraha gajina 10 juta. Kusim kuring dikieu urus pasantren. Gajina 1 juta keur sate. Ngahulang budak. Sanes ngobrolkeun budak batur, budak simkuring. Pun anak.
sabaraha di ditu 10 juta ngurus pasantren digaji 1 juta keur satu kayak atuh pasina istihoroh heula. Untungnya keluaran pasantren istihoroh. Kumaha jawabanana? Nya kenapa? Asa tenang kene di pasantren dua 1 juta ge. Regreg we Bu. 10 juta ditelepon wae. Gimana? Mau diambil enggak? Enggak, Pak. Saya mau ngurus pesantren aja yang punya papa. Gajinya berapa di sana? Enggak digaji, begitu. Terus 2 tahun dugi ka ayeuna teu sugankeun anak teu tua. Jalan. Dan alhamdulillah ku Allah di rezeki ya. Sakit. Nya cing tenang. Ustad cing tarenang nu ngajar teh ngarah naon? Ngarah babari rezekina. Mata lamun aya ustad di WA teu ngajawab, ulah ustad ka mana wae kuotaan. Aya ustad teu ngajar 3 poe ditaroskeun ustad ka mana? Ibu nuju teu damang cenah. Oh atuh sanes di sana ka dokter manawi atuh cenah teu nuju kosong. Atuh nge BPJS nyaho keur geuring dititahkeun BPJS. Ibu teh bapak teh sebagai orang tua bagaimana? Oh ustad yang wios ku abdi dibayar ka dokterna. Tah jadi aya katenangan. Aya katenangan gitu. Bapak ibu itu nomor 2. So, tenang rezeki nang ngalir sakitu we. Murang kali ge insyaallah ku tenang mah rezeki dan ngalir. Nya. 3 nomor 3. Ibu bapak suksesnya seorang lulusan itu apabila dia itu yang ketiga. Ibu bapak yanfa ataupun anfaun nas, yaitu orang yang dia bermanfaat bagi manusia yang lain. Khairun nas bayan paulin nas. Ngeusi nu penting mah manfaat budak. Ya Allah sim kuring ngupingkeun tadi juga nu ngaos Quran. Ieu tinggal ya Allah mudah-mudahan we. Murang kali teh ieu teh minimal engke teh janten naon mangahiasi di bumi na. Bu, budak sanawiyah bisa ngimaman, sok tinggal. Mualir rezekina. Ingeuna di imaman ku budak kelas 2 sanawiyah. Bari can luhur-luhur ting di pangker teh aya doktor, aya insinyur, aya doktoranes anu ngimamana mah budak tah tingali. Manfaat budak teh. Manfaat sakitu. Tong milariana naon nu penting manfaat. Mata kurang kali teh 2 aya anu awas Bu, aya anu kayungyun, aya nu nurus. Sok kurang kali urang nu mana ieu teh? Ya Allah, ieu meninggal budak batur menung ni kayungyun. Nah cenah budak ieu nurus tunjung. Kade Bu, hiji waktos anu nurus tunjung bisa kayungyun. Hiji waktos anu kayungyun bisa nurus tunjung. Yang penting anak kita bermanfaat. Saya tanya semuanya. Di pasantrenkeun di dieu urang kali manfaat teh ku ibu kanggo bapak. Asli. Catet. Naon ustad? Bun budak diajar ka pasantren, diajar bismillahirrahmanirrahim, dosa indung bapana dihampura ku Allah. Dosa gurunya diampuni oleh Allah. Pun guru nyebatkeun kitu. Kapungkur nyebatkeun kieu. Ibu bapak cing tenang we. Budak teh jadina naon ge, tapi budak teh diajar bismillah terus bisa. Dosa ibu bapana dihampura, dosa guruna dihampura. Eta manfaatna sawios murang kali teh jadina naon ge, tapi budak ngahampura dosa urang sakitu we. Eta teh nemen diajar bismillah, komo Al-Fatihah, goro. Komo ieu moal sagala diajaran teh. Dosa-dosa ibu urang mana teh bakal bersih mayunan ka Allah. Makanya saya tadi baca karangan Imam Al-Ghazali tadi malam saya baca. Man kharaja min baitihi, siapa orang yang dia keluar untuk atau dari rumahnya untuk ngaji li talabiddin, untuk ngaji, gufirallahu, dosa-dosana dihampura ku Allah. Punten Pak, ibu can calik di dieu, bapak can calik di dieu, namanya ngalengkahkeun di bumi hungkul geus dihampura dosa urang. Dan ngaji mah eta nu pokok mah naon? Nah, bagaimana aro ngahampura dosa urang? Ngarti jeung teu ngarti mah nomor 2. Mohon so sakapeun ayeuna aya sabariji budak sukses cirina tuh gamnya punya aya nu poho deui ibu teh ditaros ku caroge teh mama bieu usah terangkeun naon poho budak sukses teh opat naon nomor 1 nomor 1 mah teu kacatet nomor 2 nu 2 mah teu ka kemot
aya nomor 3 teka tuli eta nu katilu mah poho deui aya nomor 4 3 wae nu tadi na poho komo 4 cawios Bu sabab naon punten nya lamun ibu bapak gaduh niat hoyong pangajian terus teu jadi geus dihampura dosana ku Allah malaikat geus nyatet ada pek teh urang teu init ngaji tuh kudu rek ngaji mah malaikat wae diprank kan malaikat teh tos nyatet hiji pahalana dosana dihampura ada pek teh ibu teh teu jadi da aya sesuatu bapak teh moal ciosna ieu tingali dikersakeun aya dororo teu jadi geus ditulis ku malaikat malaikat wae tingali diprank mata ngaji mah entong bos lain ku tiasana teh ieu ngahampura dosa urang ulitna eta nu pokok mah murang kali urang teh ieu teh manfaat minimal mengampuni dosa orang tua. Terakhir, nah ini terakhir nya. Jadi disebut budak sukses keluar teh apabila dia itu husnul khotimah. Itu kan itu tinggal anu lulusan luar negeri atau teh tarewak teh nya nu lulusan luar negeri ibu anu ditewak teh anu karohan teh geuning nya karohan dahar budak dicok di oloan nang di oloanana loba jadi we ditewak sawios teh naon da keur usum aya mah diomongkeun nya budak keur nuang loli geura di oloan murang kali keur nyot ku susu di oloan jadi we tingali tuh tinggal teu husnul khotimah sakolana di Amerika sakolana nu ieu di Amerika nu ieu di dieu begitu teh katewa teu husnul khotimah. Ya Allah da eta bu nu sukses mah hiji wawuh jeung Allah, 2 tinggal hirupna leuwih tenang, nu katilu ibu bapak manfaat keur manusia, anu kaopat husnul khotimah tinggal anu itu mau duit da opatanna teu aya nya hiji mata mau ke keur teu wawuh jeung Allah, 2 anjeunna abu punten nya jalmi nu kitu teu husnul khotimah nu katilu moal tenang moal hirupna ge dipoto we gamari di kamera geuning susuluput tah urang mah alhamdulillah nya eueuh nu moto dipoto sorangan we urang bakat tingku tenang ini mohon gitu tah ibu ini kenapa bebas karena saya tidak ada beban dalam diri saya dan umat begitu aja tapi lamun ustad aya beban moal tiasa punya rios kieu moal naon era boro-boro ti ditu mapah kerek aya ngalangkung mobil lagi jolik itu bumi itu mobil usaha lucu tuh bisi baledog karena saya harus menjadi santri yang lulusannya 1 bermanfaat, 2 wawuh jeung Allah anu katilu husnul khotimah, anu kaopat ibu bapak urang senantiasa adil yen hirup urang teh bakal diukur kudu tadi tah sakitu lah tong lami teuing nya tos we sakitu sadadahnya nglami teuing awatos ibu-ibu karoyong liburan lan itu bade pariknik nonton imtihannya tuh namanya alhamdulillah soalnya teh aya pertunjukan di sini didoakeun ku ustaz sadayana barangkali cing saleh solehah pasantren Lampung Majeng masukkan anak ke tempat yang dia itu hadbar bidati din taribat yadah yang nanti anak-anak akan betul memegang teguh agama dan itu akan menguatkan kehidupannya. Terima kasih semuanya, hatur nuhun. Insyaallah kita pakli sanes waktos. Mudah-mudahan ibu bapak sehat walafiat. Garade ageun milik sadayananya, cing arageun rezekina. Semuanya kita bertemu di tempat yang lainnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.